Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi cerita lembur idar lembur sim kuring nuju aya di tengah kota Ciamis di toko HP second ya anu legendaris teh Kang Toto Palawargi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palawargi cerita lembur idar lembur sim kuring nuju aya di tukang HP legendaris di Ciamis ya Kang Toto nu ayana di Jalan Swadaya. Wah Kang Toto, sehat Kang Toto? Alhamdulillah. Mantap. Kang, hari icalan HP di tahun sabara Kang? 2000 genepnya. Wih, mantap. Iya legendaris pisan ya Ciamis mata rangen ka Kang Toto ya Pak Toto di Jalan Swadaya ya Palawargi carita ti lembur tadi Billy Priyogi HP second berkualitas aya di dia mangga Palawargi kantun sumping WKD ya Kang Toto di Jalan Swadaya Palawargi pada uningalah caket aman amin ya